warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Allahumma rabbal alamin. Usaha mudah-mudahan sing dihasilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana mudah-mudahan dimotong ku Allah Subhanahu wa taala kalawan maut husnul khatimah. Amin ya Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli suki wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladhi asra bi'abdihi. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan ke Allah Subhanahu wa taala. Nitik wancir mustari dengan mangsa nutina. Takdir tetiasa dipungkir, kadar tetiasa disinglar. Karena kudrat sedang iradat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah dina sahye dina wengiye urang sadayana tiasa kumpul ngariung patepung laung patepang wajah tiasa amprok jongkok tiasa bersilaturahmi dina raraga ngalaksanakeun tugas urang selaku hamba Allah di alam dunia nyaeta ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Bentuk ibadah ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta ngalaksanakeun segala perintah Allah sareng nebihan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Naon salah sawios tugas atanapi perintah ti Allah Subhanahu wa taala aya sanes eta Allah marekahkeun ka urang sadayana lewat rasul urang lewat kekasih Allah nyaeta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikeun urang senantiasa talabul ilmi. Talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimati. Ari nuntut ilmu, ari nyukrih ilmu eta fardhatun kawajiban pikeun muslim lalaki sareng muslim istri. Makna wajib dina hukum fikih di mana dilaksanakeun kenging pahala, di mana dikantunkeun kenging siksa. Sehingga nuntut ilmu teu aya batasna. Saur Kangjeng Nabi, talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Nuntut ilmu, nyukrih ilmu eta leutik ti kawin dipais dugi ka dipais. Dikawin kurang lahir, tapi kewajiban nuntut ilmu teh minal mahdi ilallah. Di kurang nepi ka di ais, nepi ka di pais, mugi ka lebet, naon teh lebet sareng kedong teh di kubur teh aya batasna kitu nuntut ilmu. Salawat sinareng salamna mugi kasanggakeun ka mantana makhluk anu pangmincorangna di alam marcapada. Anu kaceluk ka aun-aun ka kancara ka jeneng pria ka jemparing ka angin-angin. Anu patut dihibu, ditiru urang sadayana selaku umatna daya sanes nyaeta habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakulawargana, kapara sahabatna,
dina ieu waktos kahadiran Husayna Al-Mukarram guru urang sadayana Al-Habib Husain urang doakeun ku urang sadayana mudah-mudahan ieu guru urang teh sepuh urang dzuriyah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing disehatkeun amin sing dipanjangkeun yuswana amin sareng mudah-mudahan naon kalau kalepas di guru kumantenna ka urang sadayana sing tiasa ngalaksanakeunana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin jemaah pengawasan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah yuswa urang sadayana. Yuswa urang sadayana. Parantos didugikeun deui, ditepungkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Kana ulah anu dihormati ku Allah Subhanahu wa taala. Dihormati ku Allah anu terukir dina Al-Qur'an kepada bulan anu dihormati ku Allah Subhanahu wa taala. Di antawisna eta bulan Rajab ayeuna teh. Naon margina? Margi ieu bulan Rajab dihormati ku Allah Subhanahu wa taala dina ieu bulan Rajab teh aya kajantenan anu sangat fenomenal. Kajadian anu subhanallah. Naon? Kajantenan anu ngajantenkeun ieu kajantenan teh disebat sebagian daripada mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun kapungkur zaman kapungkur ada 4 bulan di mana 4 bulan ada waktu zaman jahiliyah tidak boleh menumpahkan darah. Dekengin aya peperangan di waktu sarita. Kalaresan dina waktu sasih Rajab oke terjadinya peristiwa Isra sinarang Mi'raj. Timbul sebuah pertanyaan, apa yang dimaksud dengan Isra? Apa yang dimaksud dengan Mi'raj? Punten-punten lamun di kampus ada bahasa epistemologi. Epistemologi ontologi dan aksiologi apa bagaimana dan untuk apa. Jadi lamun misalkan dina ilmu aya mabade innal mabade kullafa'il asyara al hadd wal mawdu sumra summa samra dewi kameres kitu kan eta sejarahna. Nah lamun para cerdik cendikan mun disingkat ada epistemologi ontologi dan aksiologi apa bagaimana dan untuk apa. Pertama apa yang dimaksud dengan Isra dan Mi'raj? Isra nyaeta perjalanan bumi kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Haram ayana di kota Mekah dugi ka Masjidil Aqsa nu aya di Palestina. Leres Pak? Leres teu? Masjidil Haram teh di kota Mekah. Isi aya di Jakarta. Isi Istiqlal gitu kan. Masjidil Haram teh di mana? Di kota Mekah. Jadi setarna kangjeng Nabi teh di Masjidil Haram. Ya, sakarna kangjeng Nabi gitu. Nu ayana di mana Masjidil Haram teh? Ayana di kota Mekah. Anu mana alhamdulillah wa syukurillah urang sadayana munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Munajat naon ka Allah Subhanahu wa taala? Munajat mudah-mudahan ieu pandemi COVID-19 enggal-enggal diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Naon margina? Margi ari Allah Maha Kawasa. Idza arada syai'an ayyakuna lahu kun fayakun. Sadetik diangkat ka Allah, uih deui, datangnya makhluk Allah. Naon margina? Margi subhanallah ayeuna tos bade warsih kadua. Umat Islam di Indonesia bahkan umat Islam seluruh dunia manawi ditunda, ditangguhkan pelaksanaan ibadah haji. Waktu warsih kamari teu janten margi covid teh. Warsih ayeuna oge masih tanda tanya. Masih abu-abu antawis dilaksanakeun antawis henteu kitu kan. Ditunda atawa dilaksanakan ibadah haji warsih ayeuna oge. Tergantung ningal kumaha perkembangan ieu pandemi teh. Tapi urang doa ka Allah. Ketika ieu diangkat ku Allah Subhanahu wa taala dengan berkah bulan Rajab, dengan berkahna bulan Syaban, dengan berkahna bulan Ramadan, Allah angkat penyakit ini, Allah angkat pandemi ini, mudah-mudahan umat Islam sealam dunia mungkin di musim haji tiada melaksanakan musim haji bersih. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kepir sedih ngadamu Nabi ketika umat Islam terbiasa melaksanakan ibadah haji sanes karena nanaon sok tadi teh aja haji mah kudrat sinarang iradat Allah.
pesak jeung kuota haji ya. Pasak, pasak, naon tadi teh? Pasak, pase, pesak, hiji deui opat kuota. Pasak, anu ieu hartosna pasak. Pasak teh tanaga kuat. Fisik kurang kuat untuk melaksanakan ibadah haji. Pasakna teh. Pasakna tos kuat, tos kiat gitu kan. Nu kadua pase. Naon ieu hartosna pase? Pase teh ilmu. Ilmu bikin ibadah haji. Insya Allah hari ilmu kamu ibadah haji mah kurang sadayana diajarkan guru-guru kami mungkin lewat KBIH. KBIH mungkin milih KBIH mana? Duanya nukatilu pesak. Anak ihat pesta pesak. Artos pak. Jadi pamit bapak pada buka tabungan haji 50.000 ke tiasa. Niat ya, bismillahirrahmanirrahim. Buka tabungan haji 50.000 biasa. Tapi kalau gaduh kuota, kalau didaftarkan karena pelunasan ibadah haji, sehingga orang sadaya nanti gaduh korsi ya, kedah 25 juta minimal. 25 juta, sarang foto, sarang segala rupina persyaratan, namet biasa didaftarkan ke Kementerian Agama, maka mungkin di debat kena rekening kurang anu tadi na ayat 25 jantet 0 dialihkan kana rekening Kementerian Agama Dana Haji teh dilirot sareng naon sareng SPPH setoran bukti pelunasan ibadah haji mungkin kurang gaduh kuota. Mata anu terakhir kita tadi pasak pase pesak terakhir naon kuota gaduh pesak kantos aya tapi henteu didaftarkeun kana rekening haji. Tapi pesak aja, buka rekening haji, nilai dan 25 juta, didaftarkan karena haji, mungkin diliron, kan terakhir, maka orang gaduh persyaratan anu terakhir, kita keluar kota. Jadi, punten-punten, kepala di situ, nerangkan, lu namanya istitoah, itu cendek aduh, kadah-kadah opat, makna istitoah, teh. Hiji pasak, dua pasak, tilu pesak, opat, kota. Terakhir kuota, tos gaduh kuota, kita kan gaduh daftar tunggu pak, tentunya kamu punya kata daftar tunggu na 22 tentunya, jadi pamit bapak daftar ayana 2020 hiji, mungkin angkat na 2040 hiji mata puna koyong ayat yang warsi teh haji teh puna, atau dengan tos ngantos, itu mundur-mundur ayana jadwalna 2020 hiji pemberangkatan anak hek ayeuna kan teu angkat nu kamari 2020 teu aya pemberangkatan ibadah haji nya dikarenakan covid teh mundur jeung 2020 hiji tanu angkat warsia ayeuna teh jatah anu 2020 anu kedahna 2020 hiji mundur jeung 2020 dua anu kedahna 2022 mundur deui jeung 2020 pami warsih ayeuna teu aya di pemberangkatan ibadah haji berarti mungkin mudah-mudahan mungkin warsih 2000 warsih haji teh 2022 eta teh jatah pemberangkatan warsih 2020 matakna jadi kurang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan ieu panyakit sing diangkat ku amin kunaon margina adi teh ibadah haji sing biasa terlaksana. Nyak itu deui umroh terus aja terus tiasa di stop. Wih deui tadi Isra perjalanan Kanjeng Nabi di Masjidil Haram bae di kota Mekah. Dugi ka mana? Dugi ka Masjidil Aqsa nu aya. Nah di mana Masjidil Aqsa teh nu aya di kota Palestina, Yerusalem. Kotana Yerusalem. Negarana negara Palestina. Tah eta perjalanan di kawit Masjidil Haram dugi ka Palestina teh di Mekah dugi ka Palestina teh paminganggo onta paminganggo kuda dina waktu jaman harita menempuh
jarak sakitu teh priyogi waktos 3 bulan setengah. 3 bulan setengah. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngalaksanakeun Isra sareng Mi'raj mung sapertiga bumi. Tanya, terasna deui Mi'raj? Naon ari hartosna Mi'raj? Ai Mi'raj teh karaje, Pak. Mi'raj naik karaje tangga Mi'raj. Peristiwa naikna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Aqsa dugi ka langit ka hiji, ka dua, ka telu, ka opat dugi ka Sidratul Muntaha dugi ka opat ka aras ka ustama panghulunya dugi ka aras bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala mendapatkan tugas salat yang lima waktu. Tah eta hartosna Isra sareng Mi'raj. Hukumna kumaha? Sapa acan hukum, latar belakang. Latar belakang terjadinya Isra sareng Mi'raj. Latar belakang terjadinya Isra dan Mi'raj bilih anu naros. Naon sababna? Kang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh diisrokeun sareng dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sebagai jawabannya, kahiji dina kitab diundingakeun terjadi pagunterengan lah, rasea antara bumi sareng langit. Jeuk bumi kaula makhluk anu paling mulia di antara daripada anjeun bae langit. Naon sababna? Sabab di kaula aya tatamparan, aya wahangan, aya lautan. Saur langit ah kaula meuleuh alus tekatan anjeun. Sabab di kaula aya bentang-bentang, aya panonpoe, aya bulan, aya planet-planet. Diwalar deui ku ieu bumi teh. Kaula meuleuh alus tekatan anjeun bawah langit. Naon sababna? Sabab di kaula aya hiji tempat anu sok dianggap tawaf kusadayana jalmi anu aya di alam dunia. Nyaeta Ka'bah nu ayana di kota Mekah. Saur langit ah di bumi aya Ka'bah, di langit oge aya Baitul Makmur anu sok dianggap tawaf ku para malaikat. Walar di ku bumi wahai langit anjeun pasti eleh. Naon sababna? Sabab di kaula aya hiji makhluk anu pangmulya-mulya. Bahkan Allah nyiptakeun alam dunia kusabab ayana ieu makhluk. Ku nurna ieu makhluk, ku cahayana ieu makhluk. Saha saur langit teh nyaeta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eta teh ayana di bumi di kaula saur bumi. Akhirna langit eleh. Ketika langit eleh tunjukkan ke Allah, ya Allah, dumuhus ke Allah, ya Allah, abdi hauntui diwidian ku gusti kadongkapan kasumpingan ku makhluk anu pangmulyana sealam dunia. Makhluk pangmulyana ciptaan gusti anu namina nyatakan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka terjadilah peristiwa Isra sareng Mi'raj. Ngagunakeun naon Kanjeng Nabi waktos diisrakeun sareng dimi'rajkeun ku Allah? Nyaeta ngagunakeun kendaraan annamina buruk. Buruk teh dicanakeun kana kata barkun, ai barkun teh hartosna kilat. Kecepatanana kecepatan cahaya menurut ahli fisika bahwa kecepatan cahaya itu adalah 350.000 km per detik. Jantan kecepatan cahaya ini menurut para ahli. Para ahli fisika sanes cahaya buruk, ieu mah kecepatan cahaya biasa. Kecepatan cahaya itu adalah 350.000 km per detik. Jadi 350.000 km per detik, 1 detik. Di mana eta buruk teh? Diterangkeun diuningankeun dina kitab bahwa ketika Allah bade ngaisrakeun sareng ngirajkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh piwarangna nak hiji kendaraan ku Allah di surga. Buruk teh seueur sanes hiji. Tapi eta buruk anu sanesna keur emeng-emengan, keur senang-senang, senda buruk jeung sanesna. Tapi ieu hiji buruk anu mana ieu buruk teh sedih we cuma limbah
kalian senang-senang, kunaon juga nu sedih gitu. Wahai malaikat Jibril, abdi teh salami ieu sedih, lain sedih karena nyeri, lain sedih, sanes sedih karena gaduh kasedih, tapi abdi teh nyuricutkeun cai soca dikarenakan karena abdi rindu. Terang rindu? Rindu. Bahasa orang Sunda mah naon rindu teh? Sono pisan. Kahiji nami, kahiji jalmi, anu mana abdi teu acan kuninga sapertos kumaha pamenteuna. Abdi teu acan kuninga sapertos kumaha dedegna. Namun abdi kantos ngadangu kana nami kawungkul anu namina nyaeta Muhammad bin Abdullah. Cacak-cacak buropa sono rindu ke Kanjeng Nabi dugi ka nyurikeujeutkeun cai soca kumaha sareng urang bakating ku sono kitu kan wayang tepang lebih ka nyurikeun cai soca eta buruk bakating ku rindu padahal teu acan tepang sapertos kumaha eta rupina dedegna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng malaikat Jibril. Wahai buruk, anjing ayuna bakal ditepangkeun sareng nepi ka sono ku anjing. Langsung jigra dicana ku malaikat Jibril kakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahingga di buruk tepat makhluk Allah salah sawis binatang, binatang surga anu mana kalebet kana tujuh binatang tujuh sarto anu bakal lebet kasor surga. Tujuh sarto anu bakal lebet kasor surga teh naon bae diantawisna Pak? Diantawisna? Hah? Diantawisna? Wantahna Nabi saleh diantawisna terasna di buruk terasna di makan aya binatang anu najis. Binatang naon? Binatang naon? Anjing naon? Anjing ashabul kahfi. Itu cacak-cacak anjing barangna anu najis tapi mika cinta ka jalmi-jalmi anu saleh ku Allah dilebetkeun ka surga. Cacak-cacak buruk binatang sato sababna mika cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilebetkeun ku Allah mungkin ka surga. Kumaha urang sadayana kumaha nya urang mah hiji jalmi nya ari jalmi tepan inna khalaqna fi ahsani taqwim inna khalaqna insana fi ahsani taqwim kami sareng Allah para tos diciptakeun manusia teh dalam bentuk yang sempurna ya tong ragu deui lamun masalahna ada teori Darwin baru dak bisa kolak bahwa manusia itu asalnya dari kerak dari dasar Al-Qur'an inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Makhluk manusia anu pertama di alam dunia nyaeta Kanjeng Nabi Adam. Nabiullah Adam alaihi salam. Nabiullah Adam alaihi salam seorang manusia diterangkeun dina surah At-Tin, surah Allah inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Saenyana kami surah Allah parantos ciptakeun manusia dalam bentuk yang sempurna. Sampurna kieu Pak. Aya irungna ieu. Jadi kalau kerapan beda deui. Jadi bohong ya Pak. Nah. Jadi kumaha ieu deui bahwa binatang ge sebab cinta ka Kanjeng Nabi lebet ka surga, asal enggak komo deui urang ngeunaan manusia anu sampurna. Kunaon margina sampurna teh dipasihan anggota badan, dipasihan akal, dipasihan nafsu akal nafsu anggota badan anu sampurna naon margina margi jalmi oge parana jalmi pamit dipasihan akal mah sampurna teu sampurna teu henteu aya jalmi geus wae atos 20 barasih atos 50 barasih tapi ilang akal wajib ibadah teu wajib ibadah teu cik sakali deui. Aya jalmi ieu nya yuswana tos 20 warsi aya
Nabi kalau bulucun dijaga, dijaga. Ada naros, agama nama Islam. Nah, dia sebutnya Islam. Kinten-kinten wajib ibadah itu. Cingkong pakat wajib ibadah itu. Sekali wajib ibadah itu. Wajib kalau boleh minta. Wajib puasa itu. Wajib sholat itu. Berarti lamun bapak-bapak, ibu-ibu geus gede tos bae geuwi di umur 15 tahun alim talabul ilmi nya, alim haji, alim puasa, alim sholat, mata kedah jadi jelema ge. Terangkan teu henteu terangkan dan namina ibadah teu wajib teh mukal. Puasa wajib teh ye kajalmi anu mukalam are mukalam teh naon akil balik hiji kudu boga akal kadua kudu balik are balik teh berpamakan nama lamun pamaget 15 kaluhurna kudu gambil alina misalkan sakedap di kurang bulan Ramadan bulan puasa alim puasa nya atarapi di pasar di jalan geus gede geus kumisan tapi teu puasa, oh berarti tinggal dua. Hiji kumaha wajib puasa teh kan hiji buka akal, kadua balik ieu mah geus teu puasa di jalan, hiji berarti oh eta mah teu balik atuh kudu leutik disebutna. Atawa nu kadua kategorina boga akal, boga akal. Jadi lamun bulan puasa pas akeun tapi di jalan teu puasa tinggal milih nah arek digolongkeun budak leutik atawa budak jalmi anu ge wajib puasa teh kalap mane harus kalap teh akil bae alim hiji berakal bukan bae balik duit deui pak duit ka mana tadi teh duit ka mana dari kaburoknya tuh makhluk Allah, kok mau dikurang berenang gitu kan? Sehingga saat kanjeng Nabi kurang sadayana kedah naon bukti cinta nak kanjeng Nabi ya kurang teh mau salawat ke kanjeng Nabi. Sehingga kanjeng Nabi ngadawuh ra'aitu lailatal mi'raj nahran ba'dahu ahla min al-asal wa abradu min al-khalji wa atyabu min al-miski qala Ibrahim ya Jibril liman hadza liman sallallahu alaihi wa sallam dina waktos diisrakeun sareng dimi'rajkeun saur kanjeng Nabi kaula ningali kana hiji wahangan ningali kana hiji walungan anu mana ieu walungan teh leuwih tadi teh leuwih manis leuwih amis tibatan madu rasa cainna leuwih tiis tibatan es bahkan angseukna leuwih seungit tibatan minyak misi minyak kasturi. Abdi ngaros ka malaikat Jibril, wahai Jibril nitipkeun saha diwalar ku malaikat Jibril liman sallallahu alaika fi rijal pikeun jalmi anu mau salawat ka anjeun di bulan Rajab. Ayo ke ayo ke Pak berarti kira sedang mau salawat ke kanjeng bakal pinter. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sakadik dawamkeun pamitosna tempat teh minimal 10 lah Pak masuk karena masuk karena atas tempat bukti kecintaan nyambungkeun bukti silaturahmi.
media tenang. Perangkat cara HP lah, cara HP teh mah. Namun urang pada lelakuan ya. Ka sepuh urang, urang aya di Purnawarman, sepuh urang aya di Jakarta. Ku HP begitu. Halo, video call begitu. Login teh. HP ka HP teh. Ngaralu HP teh. Android sadayana ge ayeuna mah. Pastilah. Barangkali geus Android ayeuna mah, kitu kan. Tah salawat teh sapertoskeun HP mah. Jadi media silaturahmi orang sareng kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aduh gitu tongkorok itu Pak. Lintas negara ge panuhi. Aya bisa kan gedung urang kali di Arab Saudi. Video call di dieu teu kitu. Teu kitu. Video call katinggal teu kieu. Katinggal teu. Ngobrol teu. Ngobrol langsung. Naon sebabna? Aya sinyal. Nyampungkan mana orang jiwa orang sarang kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tehnya eta ku salat salawat Allah nya kitu kan bade salawat bade bade minimal pengawasan kita tadi kalah aduh seueur teuing 10 mah 5 atuh aduh seueur teuing 5 mah mah hiji we belajar tetap tadi kitu nya panya Isra dan kendaraan anakku teras nadai timbul sebuah pertanyaan kumaha hukumna percaya anak kejadian Isra sedarang mihrat enaros hukumna percaya anak Isra sedarang mihrat yaitu wajib kumaha lamun terpercaya anak kejadian Isra mihrat hukumna nyata kafir hukumna nyata kufur. Dalilna geus jelas dina Al-Qur'an. Surah Al-Isra ayat 1. Anu bunyina Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi baratna haulahu linuriyahu min ayatina innahu
sehingga kita kejadian Isra Mi'raj mikrate disebabkan salah sawas mukjizatna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari mukjizat teh naon? Khuwariqul adat pak. Khuwariqul adat teh naon? Kajadian anu teu biasa. Ari kajadian anu teu biasa teh aya naon wae? Terang-terangkeun. Hiji aya anu disebut irhas. Nu kadua aya anu disebut mukjizat. Nu katilu aya anu disebut karoma. Nu kaopat aya anu disebut mamun maunah. Anu kalima aya anu disebut istidrad. Anu kagenep aya anu disebut sihir. Hayo kuningan hartos teh hiji-hijina. Hayo kuningan teu. Cing Bapa batu hayo kuningan teu. Hayo. Hiji irhas, irhas teh nyata kualitul adat kajan tenan anu luar biasa, anu terumum sarang biasa na, anu dipastikan ku Allah ka calon nabi sarang rasul. Contoh, sapertos kangjeng Nabi Muhammad waktu sendiri dagang sarang saha sarang pamanan Sayyidina Abu Thalib dina waktu eta dagang. Nyuhan kakang jeng Nabi ku awan tegiring aneh kan biasanya kalau panasnya pak panas namun hujannya hujan mulut zaman ayu namun aja banjir gitu pak tapi irhas kan etak muka hiji terasna deui kumaha muka dua ayah disebut mukji mukjizat teh kajadian anu luar biasa anu teu umum anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka nabi sareng rasul. Di antawisna naon? Contoh sapertos kangjeng Nabi Musa, kangjeng Nabi Musa tongkatna tiasa mulah lautan. Aneh teu? Aneh teu? Aneh teu? Aneh bukan dibake tongkat tina naon tongkat meureunan? Tongkat tina naon? Kai. Tina kai. Tapi di parentah itu izin Allah tuh belah kita lautan melewati sarang umatnya. Sehingga dilewati deh usaha Fir'aun di piwaran tenggelam itu tongkat jantan lautan deh. Sehingga kakek ramai kantor kamu. Sehingga diabadikan di Al-Quran. Ayeuna bahkan ada profesor anu tadi sanes Islam lebar Islam mari memeriksa jasad Nabi periksa ternyata ada dalam Al-Qur'an ucapkan kebenaran masyarakat teras naon deui kajan tenang naon deui sok mukjizat teh sapertoskeun Nabi Isa mah mukjizatna tiasa ngahirupkeun jalmi anu mah aneh teu aya teu jalmi anu mawa teu bisa ngahirupkeun mawa aneh teu aliran itu aliran mistik ah teraskeun lah alirannya dua mukjizat nyapanya anu katilu aya nu disebut naon